teh mah pangnyepengankeun nya kami teu turun cicing. Cicing cicing. Cekelan. Jeung pangampura dosa nu karasa teu karasa da mah teh rumasa urang hirup loba dosa komo mah awewe masuk gede hitut gede hilap. Ari mah atus ka Mekah acan hoyong ka Mekah hoyong boga duit nak acan Masya Allah ditambah dari 50.000 buat Maeet Jung ayeuna mah geus turun. Aduh si Maeet Jung takolan deui itu Jung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana parapatan Singaparna kota Tasik sigana karena rundutan nu ngajawab salam sorakna kurang tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salamna tetamat kabeh. Melak jati sisi leuweung di ceboran make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Siap. Araya nu nyanghunya raya nu sila nu emok nu tegaduh artos nu nuju gaduh masalah tapi keur ngaji mah tong ningalikeun kasusah keur ngaji mah kudu loba sedekah. Nging mak nging di kipasan nging Jung bekal dewe ka ditu Jung. Mang maneh tuh dari kipas di bekal ari cai teu kadiekeun. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar, teu kapaksa. Mudah-mudahan nu ngawaler salam ibu-ibu bapak-bapak ku Allah enggal dinasibkeun tiasa kamarakah. Teu cekap ku amin tarik ibu ka Mekah teh da kedah daftar. Amin tarik ari daftar acan. Sok ibu anu garadu artos enggal gerada daftar bade haji bade umroh. Mengpung boga sabab ka Mekah teh perlu dukungan. Bili aya nu nuju nyeri tuur aya. Oh, paingan atuh diukna nyang hunyar. Si horeng eta teh cangkel. Yang lagi galau barokah ngaos ibu-ibu mudah-mudahan digentos ku Allah ku bahagia. Ibu-ibu di bumi anu garadu sangkut paut jeung Bang Emok nu barogah hutang aya nu gaduh hutang. Awas ibu hati-hati keur nu boga hutang pasti balik aya nunanya eueuh. Oh, atuh peperieun ibu teh gaduh hutang lunas acan keur ngaji mah kudu tenang sanajan di imah loba hulang-hulang. Alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah
wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayat sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sok neng langsung we simpen sareng etana we sareng bakina teu kenging dibuka sareng bakina nuhun jung. Terus nikah aja neng acan, mudah-mudahan dapat suami yang ganteng. Tercukup ku ganteng ibu hari nikah mah, tapi yang paling utama suami itu kudu jujur. Matak ti ayeuna mun ibu gaduh minantu carilah calon menantu anu tanggung jawab, anu gede perha. Yang paling utama carilah calon suami anu gede kanyaah. Itu grup itu aredan nya sorangan nya tarik nya salah deui. Celengkeung teh nyebut gede nu kitu ya amit-amit. Daek mak salaki gede nu kitu tapi leuleus. Tapi lamun ibu gaduh gadis gaduh parawan setidakna ibu teh sing hoyong gaduh minantu ka santri. Barokah ibu ay gaduh minantu santri teh. Matak mun ibu-ibu gaduh minantu santri, hati-hati santri masuk pinter. Mitoha koret di ruqyah. Pamajikan cerewet tidak usah di ruqyah. Sabab lamun pamajikan cerewet di ruqyah tidak akan mempan, tapi mempana di rupiah. Betul. Langkung ti payun urang sami-sami manjatkeun puja sinareng puji kadat Allah Rabbul Izzati. Bingah abdi tebih-tebih angkat ti Cineam katelahna ti kampung Neglasari diulem ku panitia nu ngondangna kersana Bapak Asep Solehudin sareng sadaya jajaran aparat panitia aya pamegat aya istri nu hadir naga ieu jalmi rupi-rupi. Dina meja abdi ge cai ku panitia dibere meuni 2 rupi aya cai herang aya cai enteh ngan hanjakal eueuh cai ko. Ngan pasti tujuan urang sadaya angkat ti bumi sami eueuh deui ka dieu bade tolabul ilmi. Mugi-mugi simpayus mungguh Gusti ku peringatan kelahiran Nabi di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Kurang kompak amina ya robbal alamin. Peringatan kelahiran junjunan Nabi nu mulia nu teristimewa nu teragung nu terluar biasa diperingati ku sadaya kadang warga dipolah ti anggalna ku sadaya para panitia. Cunduk ayeuna dina waktuna di hadiran ieu acara ku rupa-rupa jalma nu beda-beda kabisa jeung kaboga di antara nu hadirna aya ibu-ibu jeung bapak. Bantuan nyora aya para pamudi sareng para pemuda, aya tokoh masyarakat terkemuka rahayat aparat desa, bahkan alhamdulillah Pak Camat oge Bapak Wakil Waliko tak dina waktos ayeuna hadir aya di payunan urang sadayana. Mudah-mudahan keur para panitia khususna umumna keur warga nu hadir dina waktos ayeuna
ku jalan ieu peringatan lahir Nabi nu mulia sing payus mungguh Allah Ta'ala di dunia urang jara di jalma anu bagja bari tarakwa muga-muga di akhirat sadayana dikersakeun ku Allah jara di ahli surga ya robbal sholawat berkah kasalamatan mugia salamina dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tagening kopi datang tunuh pun mendadak hilang. Terima kasih Neng, alhamdulillah memang panitia teh lagi mengerti saat ini abdi keur tunuh torojol kopi ngan ieu angen perih. Tahapunten ieu Kang Soleh abdi mah ari angen perih mah biasana damangna teh ku teh kotak atawa ku teh pucuk. Datang deui. Aduh. Sok atuh. Aduh. Tah perih angen cager. Nuhun Neng, ieu torojol panyakit anyar datang. Nyeri tuur, leuleus tah biasana mah damangna teh ku Pocari Sweat biasana. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Salawat berkah kasalamatan mugia salamina dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina ka para sahabatna tabiin tabiatna dugi ka urang sadaya nu janten umatna utamina para ulama selaku pewaris para ambia nu janten merkuri dunia nu sok nyaangan ka urang sadayana. Doakeun mudah-mudahan nu aya di lingkungan kampung Citerewes desana Bungur Sari kecamatan kelurahan Bungur Sari urang doakeun sadaya para kiai na ku Allah sing disehatkeun dipanjangkeun yuswana amin. Sing kompak ngaminan ibu tadi lain ayeuna mudah-mudahan sarena para kiai para ulama ku Allah disehatkeun dipanjangkeun yuswana amin. Oge aparatur pemerintah baik sipil atau militer kaleresan di dieu Bapak Lurah aya teh ya Pak Lurah Bapak Camat Bapak RT Bapak RW oge alhamdulillah sadayana jamaah ngadukung pisan kana suksesna ieu acara. Mudah-mudahan syariatna para panitia ngumpulkeun urang sadaya hakikatna Allah subhanahu wa ta'ala moal bisa ibu angkat ti bumi ka dieu ngaji bapak moal bisa angkat ti imah ka dieu lumampah maksad bade pangaosan lamun eueuh panitia nu ngayakeun acarana ku hal kitu ibu bapak berikan semangat tepuk tangan untuk semua para panitia. Ieu nu teu keprok berarti nu keheul ka panitia. Sakali deui tanpa terkecuali tepuk tangan satu kali sakali tepuk tangan satu kali dua kali berkali-kali ajib tak kieu resepna ceramah di hareupeun murid Pak Ud. Aduh eta ka panitia Pak Ud aya TK ieu ai Pak Ud Mbak ieu dede-dede aralit pendidikan anak usia dini ieu lolobana mah TK taman kedaluarsa. Kersana Al Mukarrom sebagai MC pengatur acara Master of Ceremony Kang Endang Kang Haji Endang Odep mohon tipayun ibu kantos alma mater di Pondok Pesantren Bantar Gedang Kersanegara Ciberem Tasikmalaya tapi itu mah tos senior abdi mah da sakedap di Bantar Gedangna ngan alhamdulillah ari cita-cita mah abdi teh ibu dugikeun ka ayeuna ge ageng tapi can laksana sugan we didoakeun ku jemaah diijabah abdi teh hoyong jadi presiden aminan atuh pokona mah abdi janji lamun abdi jadi presiden Kang Asep Solehudin selaku reng-rengan panitia ku abdi rek dilantik jadi menteri agama jurusan pertahlilan. Ibu ari di lemur Citerewes sok aya tahlilan mun wengi Jumat sok aya yasinan aya marhabaan mun aya nu maraot sok tarahlil nya ulah pepeujeuh nu maraot mah ari mah nu tahlil mah nu harirup
Berarti emang warga Citerewes aliran sesat. Nu maraot tarahlil anu hirup arudud. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Atur nuhun dikersakeun ku Allah, ditepangkeun ayeuna sareng Al Mukarram Kang Haji Endang Odep selaku pemandu acara. Urang doakeun sing sehat panjang yuswana. Tim sound system ieu ngareunaheun ieu alhamdulillah. Mudah-mudahan urang doakeun tukang sound maotna sing ditampi iman Islamna. Sing ka surga bareng jeung salon-salona. Ibu-ibu nu tarawadu, bapak-bapak nu saratia, para pamudi nu jembar ati, para pamuda nu jembar dada, ngaos teu kedah lami apalagi lila kacida. Sabab ieu waktos parantos bade jam 3. Jadi ngaosna urang singkat, padat melekat tong poho balik mawa ilmu anu manfaat. Ari emak kana berkat wae atuh. Mohon berarti urang dieu mah nu diuruskeun dahareun ngaji teh nya. Gampang berarti orang dia mah ngaji nate nu penting daek hadir daek init non ai dahar ai semua. Ibu wios dukieun ka jam 3. Hah? Jam 4 siap? Tepikeun ka magrib siap? Ajib. Berarti ibu-ibu orang dia diajak ngaji tepikeun ka magrib ieu teh ciri ibu-ibu resep ngabohong lah. Lanjut supaya tidak banyak mengulur waktu membuang kalam sesuai dengan hiji kaidah. Sok atuh sok rek moto mah sok tagigirna we. Mudah-mudahan nuker nyepeng HP sing aya kuotaan. Supaya tidak banyak mengulur waktu membuang kalam sesuai dengan hiji kaidah di lalatul kalami li ajli tabiqa li muqtadal hali wa qad tawaffaqa. Di mana pembicaraan yang paling objektif adalah ibu pembicaraan yang sangat sesuai dengan situasi dan bantuan. Oleh karena itu rasanya tidak ada satu kalimat yang pantas dipanjatkan di siang ini menjelang sore iwati doa. Naon Bu? Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir khusus para panitia ngayakeun ieu acara ku Allah sing dijantenkeun jalmi anu kenging kabagjaan dunia sinareng akhirat. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, bagja dunia bagja akhirat, amin ya rabbal. Da pasti ibu jeung bapak ieu hirup di alam dunia tujuan mah ingin bahagia. Tapi itu kenapa ibu dalam keadaan kita rumah tangga pasti sok aya ngalaman pasea, sok tara, sok aya ngalaman pusing, susah, boga pakaian weuteuk, dahar seubeuh, imah pageuh, pamajikan carang reuneuh, kolor teu waleh baseuh, unggal peuting ngeureuyeuh, tak bahagia eta. Hate capek, jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit, dientrep ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpeg, sirak balideg, irung mepeg, celik budeg, lengkah gejed, awak gayebed, mata ruseb, anak geringan kabeh, nu gede TBC, nu cikal amanel, nu leutik cacingeun, nu bungsu bisul, nu awewe conge, sangsara eta. Mata ibu, urang nitip sing kuat sabab hidup adalah satu perjuangan yang penuh dengan rintangan, ujian, cobaan. Komo bapak-bapak keur pangajian pasti sok papangih jeung ranjau kehidupan. Naon jijikarana sih mah. Ceriweuh rana deui. Aya rana aya. Cung mana rana cung? Pokokna mah ibu jangan menyesal dengan status janda, entong minder dengan status rana, kajen ku batur dihina rana kajen lah, nu penting rana ge asal ngeureueuh ibadah. Bedos situ daun cenah rana ngeuna aja tadi cek ngeureueuh ibadah, ngeureueuh ngaji ya di mana ya rana ngeuna tuh mun ngeuna ge laku pugu
matak jadi rana ge bau ece teh. Da Kang Haji endang odep oge sarua dijieuna mah tinu barokah ari oco. Caprak wae. Ya grup areda nu wedi mah ceun. Ibu, doa itu diantara salah satunya usaha untuk mencetak hirup bagja dunia akhirat. Jalmi nutara daek ngadoa mah disebut nage jalmi sombong, berarti orang teh teu butuh ku Gusti Allah. Tidak menutup kemungkinan jalmi nu hadir di dieu aya nu sombong. Oh tingali keur ngaji batur mah khusyuk, hayo we mah gagaro da boga gelang hiji. Aya nu kitu aya. Sugan teh datang ngaji teh meuni pangheulana eta we pamer ku banda nu teu sabaraha. Kongkorong diamaikeun. Alah. Leung lamun saon ieu mah 3 gram. Kena papangi jeung batur hayo we sasalaman. Si orang teh lain silaturahmi pamer da boga ali 2,5 gram. Motor meuni diganengkeun kenal potna teu apal eta teh can lunas mayarna. Atuh nyiniran kanu bogana digas teh setoran dibawa mengkol di rem kiri dit. Alah jalmi nu tara daek ngadoa disebutna berarti urang teh teu butuh ku Gusti. Paingan dawuhan Nabi la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin. Haram jalmi lebet ka surga siapa saja orangnya yang di dalam dadanya tertanam rasa sombong, rasa superiority komplit, rasa takabur, sanajan segede kekebul tipung haram untuk masuk surga. Naudzubillah min. Ibu, semoga ibu menjadi wanita yang dirindukan surga. Seperti istri baginda Nabi tercinta adalah Siti Khadijah, istri setia Fatimah, putri tercinta semua, bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah yang penuh duka, yang penuh suka duka. Istri yang paling setia yang tercinta adalah Siti Khadijah. Kenapa Siti Khadijah istri yang paling setia yang tercinta dicintai ku baginda Nabi? Karena Siti Khadijah watawadu, sifat mulyana tidak pernah sombong. Meskipun Siti Khadijah hartanya ibu loba, sakota Mekah sepertiga saparapat kota Mekah harta nu Siti Khadijah, tapi ketika Siti Khadijah tos nikah sareng baginda Nabi, semua harta Siti Khadijah habis seep dikorbankan untuk berjuang demi agama sareng jeung Kangjeng Nabi luar. Tah ibu ge hoyong istri dirindukan surga mah kudu kitu, tong sombong, tong koret, boga geulang geraja rual, gaduh kang kalung porosotkeun aludar ical, kamanakeun pasihkeun ka kiai nu keur nyieun pasantren, berjuang kanggo agama, disodakohkeun mah nu bakal nyang calak jadi pahala. Daripada ibu gelang dianggo isuk maut rek kumaha eta nasib gelang. Daek eta gelang ibu ku salaki dipake kawin deui. Sok kabayang ku ibu atuh. Da abdi mah lain teu hayang boga gelang, ibu lain teu boga duit, ayeuna gerek meunang ti Citerewes. Oh, itu tadi gak hayo salaki mana teleponan, Umi nanti cenah akan cair ya cen. Nah, cerita ceramah nage acan abiasa we da cenah panitia masuk bala lagur, tapi cenah mumpung di Tasik cenah langsung nyimpang cenah ka toko Mas Sari Dewi. Har, emang ek naon beulikeun cenah kangna kongkorong, Umi mah meuni teu gaduh perhiasan. Abdi mah kajian wani ka salaki molotot coba ya doraka oge. Nyamoal ah cenah Umi mah naon meuli emas karugi-rugi. Dibadi jual engke teh bakal ngurangan lain namahan. Oh, cobalah mun disodakohkeun mah komo keringieun ayeuna pasantren bangunan di pasantren di lokasi mending dipake meuli bahan jadi gandang danan jadi pahala engke lamun geus maot. Pedal abdi mah mikir teh sok sieun abdi maot ti payun. Rek kumaha nasib emas anu ladang ti Citerewes. Kakarek 3 poe dipake geletuk abdi modar. Nya salaki nu atoh mangih emas anyar. Tuluy kawin deui mas kawin emas urang ladang ti Citerewes. Aduh kabayang teh ku oco jaba awewe nu dikawin teh balan anu keur di pasantren. Alah moh
makanan yang menyakitkan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Apa yang mesti kita sombongkan leuheung lamun ibu teh beunghar, meureun dina sombong lagi aya keneh sombongkeunana, palebah ieu mah nya teu pinter geulis, henteu beunghar, henteu boga emas, henteu sombong hirup deui. Imah gedong punten Bu dikantunkeun, aya di dieu kabejakeun urang Citerewes maotna dikubur dina jero imah gedong. Angger we dikubur mah dina jero naon? Gedong mah ditinggalkeun ece imah jangkung dikantunkeun, naon urek dibawa maut ku urang tah eueuh deui iwati amal urang dan nu maotna oge urang lain soleh. Lamun ibu maotnya anak nu soleh, ke solehnya maotnya anak nu saha? Ih kapan soleh ge hayang babawaan atuh ieu ce. Karunya atuh Mang Solehudin tuh. Maotna teu mawa amal da dipaok ku RT. Giliran ditanya ku malaikat teu bari sanga jawab da amalna nu baratur kabeh. Ditanya ku malaikat, "Man rabuka?" Kamu nanya. "Man rabuka?" Kamu bertanya-tanya. Cek malaikatnya bercanda. Mata ibu nitip akidah la ilaha. Sok sadayana baca la ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha Muhammadur Rasulullah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mak eta teh mak anu calik. Mas Hanami eta. Mak Isoh. Sabaraha tahun Yusuf mak? 70 tahun tuh. Komo 70 tahun mah masa poe deui. Maka pan ai umur jalmi pada mengalami atuh baina sitin wa sab'in antara 60 jeung 70. Nu 60 acan maot wae tunggu beuting saminggu deui. Mama tos 70 tahun tapi teu acan maot berarti sudah lolos dari kematian, Mak. Asli da ibu teu apal atuh da umur mah nu Gusti. Allah ya teteh nu masih maruda teu apal maot Mama Isoh. Beuting ieu nu ngarora heula ti payun. Abdi nu paneuri itu nya atawa sabalikna abdi nu ti pengker ece nu ti heula. Semuanya itu adalah Allah yang ngatur. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Urang teh kudu ngadua jeung kudu daek usaha. Ari urang mabag jahayang usaha embung sarua jeung melak meureun dina tanah sugan dicebor ku lamun nu melakna manawi buahna teh cadu lamun teu buah panginten. Islam does not belong to the lazy people who just wait for the miracle from the sky. Kaharti henteu. Sami abdi ge henteu. Eta ge sakitu-kituna ece menang ngapalkeun paranti pidato. Uyos ngacaprak oge nu penting balik meunang doa. Astagfirullahaladzim ari si ece jiji kana duit deui. Ma ari ngajawab salah ulah sok nyuntrung-nyuntrung tengong batur. Gerak manehana nu salah tatangan nu jadi korban ditakolan digebugan suntrungkun bodoh. Aduh ibu ya abdi masa karareung di panggung teh atuh da jeung tara biasa di paraban jukut kieu asa di kanang eme itu. Ma eta tan anu eta nu tadi menikat hahaha sanes nu eta tadi ka dieu sakadak ma enggak ma atuh kepangarencangankeun di dieu ada bager sok ingat ka dieu enggak. Sok enggak mak bakal barokah geura di dieu mah enggak. Sok enggak ka dieu. Sok enggak ka dieu. Enggak, mak enggak ka dieu. Sok enggak. Sok enggak ada bager ka dieu. Buru. Ulah sok kararese. Sok ka dieu. Sok naik. Ka dieu ce. Dieu. Grogi si ce, ka dieu ce. Sok ce. Nak calik di dieu. Engal. Sok. Lah kitu gek tah.
ayeuna mah bagian ece di takolan ku abdi. Iya abdi nu dibenyengan deui. Cicing. Oh cicing. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu saha nami? Eet. Nuhun tah. Ieu teh ibu teh orang Sunda, orang Jawa. Sunda. Orang Jawa, orang Sunda. Upami Sunda mah kedah ku aat. Upami eet mah eta mah orang da ente da soalna lamun Jawa oot. Itu kapan ari Sunda jeung Jawa teh bedana sahurup. Sunda mah identik kana huruf A, Jawa mah kana huruf. Mun di Sunda aa mah eet berarti di Jawa mah o. Mun di Sunda nana berarti di Jawa mah nono. Mun di Sunda tata di Jawa mah sok hiji deui awas nu teu ngajawab nyeri huntu pokona mah. Mun di Sunda kuntul di Jawa mah bango ece. Naon ari mah eet teu eling. Bango mah eet. Ma eet lakeun bae ketang ma eet bebas ya heuh hiburan. Nu penting ma eet hirup di alam dunia cicing di negara urang Republik Indonesia. tah ma eet teh nitip sing bisa ngajaga 17 Agustus. rokaat ma eet. Astagfirullahaladzim. Cak, si Ocha tadi digebukan, abdi nu digebukan yuk. Dicebaet. Cicing. 17 rakaat, Maet. Heeh. Lohor sabaraha rakaat? Lohor 4. Lohor 4, asar, 4. maghrib, 3. isya, 4. subuh. 2. Ah? Cicing, udah. Cicing atuh tong dibanyengan cicing. Kayak heula abdi mah kakarek cicing. Ma eet. Iya ma eet teh ka dia teh keur usaha sadana ge para panitia apalagi yang berjuang berkorban dari awalna. Hoyong bagja dunia. Ulah ayang bagja 17 Agustusan wae. Hayang bagja mama eet nitip salat ibad sing istiqo ma eet boga salaki jurungkeun sina daek berjamaah ka Masjid. lamun leuleus ku ma eet salaki teh bere vitamin atawa bere ma eet entong seuri atuh bantuan geura ieu ulah apokona mah sia pokona mah rapat bujur sia ma eet sok salaki ma eet ka masjid Osok. alhamdulillah. Lamun loyo sing daek ma eet mere obat. Lamun teu daek we ka masjid salaki ku ma eet wayahna sing sering dibere sumanget lain susu. Manya salaki dibere susu. Atuh moal kalah salat, kalah ngagengel di imah. Cicing. Yuk ma eet ayeuna mah urang sholawat sabab ieu nu diperingati ku ma eet tingali ma eet ka dieu sok pangacakeun memperingati Maulud Nabi Muhammad. lain maulud tingali i. Awas macana tong dileuwihan tong dikurangan sesuaikan jeung nu aya dina tulisan memperingati Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ulah sallallahu alaihi wasallam sesuaikan jeung dia saw nuker diperingkai heula binung tas teh ka dieu keun tas cicing bae ibu kaditu maet kaditu ulah nuker diperingati ku urang teh ma eet pangnyepengankeun nya tak mi teu turun cicing cicing cekelan nu diperingati ku urang teh ibu adalah kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang memperingati mengenang akan perjuangan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan ini satu
urang di akhirat hoyong kenging syafaat. Nah, urang kumaha sholawat hoyong dibere rahmat ku Gusti. Osok mah eet mau sholawat. Osok. Bari mah pene salaki osok. Tara. Astagfirullahaladzim. Yeuh mah eet da moal aya mah eet moal aya salaki mah eet lamun teu aya Kangjeng Nabi. Jadi engke teh mah eet teh komo ayeuna poe Jumaah. Balik ngaji teh bari diusapan bujur caroge teh. Udah. Kieu yeuh mah eet sallallahu ala Muhammad. Osok itu? Osok cenah. Yeuh. Mak cicing. Cekelan ieu pangikelankeun. Matak punten Ibu. Bu. Sadar urang teh moal aya kieu di alam dunia lamun teu aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Negara Indonesia moal diciptakeun ku Allah, alam dunia moal mun Allah teu nyiptakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata ka hade mah eet, ieu mah eet ka dieu di bumi naik motor atawa kana mobil atawa mapah? Karena mobil. Kana mobil. Rombongan diongkosan ku panitia. Henteu. Meni jujur ya. Sabaraha eta ngongkos ka dieu rombongan? 5.000. 5.000. Jauh ti mah ti bumi ka dieu? Lumayan. Lumayan. Beda kampung, Benten. Benten. Tapi mah ka dieu ngongkos 5.000 ridho. Ridho. Ikhlas. Ikhlas. Dipaksa ka dieu? Henteu. Aya nu maksa teu aya. Aya. Tapi yakin mah ka dieu teh maksa. Keun. Ah, bener. Ma kajeun maksakeun ngaji. Kajeun teu aya nu maksa kunaon ma angkat ka dieu belan ngongkos 5.000. Tah eta geus pasti hayang terang ka abdi. Piceun niat eta. Ulah hayang apal karena hayang apal abdi. Tapi ibu tujuan sing sami karena urang micinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma cinta ka Nabi Muhammad. Cinta. Ari ma cinta henteu ka Pak RT di dieu. Cinta. Gusti ya. Cicing. Pokokna mah ma tong boro-boro ma atuh ma mangan ukur 5.000 ka dieu ongkos. Abdi nu tebih ka dieu mah ieu teh karena maksa. Demi apa? Hiji, abdi cinta ka Kangjeng Nabi. Yang kedua, karena abdi sayang ka paniti. Kabayang lamun abdi teu hadir panitia kecewa. Betul? Ma niatan ulah hayang karena abdi ningali abdi. Karena apa? Tujuan bade ka dieu mapai jalan Satapa. Anjay bisaan. Sakuluikeun ngajugjug. Lain itu, cicing. Kieu ya maet ngajugjug ka pangaosan. Teu karasa capena sabab make kendaraan. Maet ka dieu kana kendaraan. Bade naon maet ka dieu ibu jeung bapak? Hei, nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman. Hiji maet niatan urang hayang neangan ridho Gusti Allah. Jeung pangampura dosa nu karasa teu karasa. Da ma teh rumasa urang hirup loba Dosa. Komo ma awewe masuk gede Hitut. gede hilap. Gede hilap lain hitut. Cenah gede hitut. Kela ma cing pangenakeun jeung ma ieu naon ieu? Kela cicing. Abu atas ayo. Kegela. Ulah waka turun. Panggil nu sanes. Ci bantuan ieu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Maet sarua ka dieu tah pangenakeun ieu. Ieu. Tah kitu tah. Sok tah geus kitu. Maet ka dieu teh cinta ka Nabi. Ibu cinta. Ibu ka Nabi Muhammad cinta punten maet. Cinta maet ka Nabi Muhammad semakin bertambah, semakin berkurang. Bertambah. Bagus. Cicing. Keheula. Ari cinta maet ka salaki, yo. Ka salaki maet cinta makin bertambah,
cinta ka salaki tapi kaina teh makin berkurang Makin bertambah. bang wadul dusta maeet moal tak cadu kasalaki mah cinta teh ngura bener tuh kunaon maeet cinta kasalaki ngurangan teu namahan geuning cinta kasalaki mah teu abadi teu lila nya wajar maeet da cinta jelema ka jelema mah sok keuna ku seep lain setan manya cinta di dahar setan iya maeet tingali maulid ari maeet sok nyebut maulud atawa muludan Muludan. sarua ari muludan teh naon maeet peristiwa naon ce nu terjadi dina bulan Rabiul aya naon maeet di bulan Rabiul awal aya maulud isi maf'ul tuh teruskeun ke Kang Haji Endang Odep isi maf'ul lamun dicanak tina kecap walada akur jeung fiil bina misal bangsa wa ada yaidu idatan walada yalidu lidata wawaldan pawawalidun wadaka mauludun lid latalid maulidun tak kecap muludan mah eueuh segatan lain masdar hayat lain masdar maroh lain masdar mim lain masdar taukid muludan mah geus we lah maeet peristiwa nu terjadi dina bulan Rabiul aya naon di bulan Rabiul awal aya maulud aya nu dilahirkeun berarti lamun aya nu dilahirkeun aya maulid isim zaman isim makan tempat dilahirkeun yang dimaksud di dieu maeet nu dilahirkeun dina bulan Rabiul awal teh saha Jeung Nabi Muhammad SAW di mana tempat lahirna di Logi Senin di Mekah ari wafatna Kangjeng Nabi Muhammad di mana di Madinah. pinter dimakamkeunana di mana Di di Madinah tanu jadi pertanyaan maeet ari maeet bade dimakamkeun di mana engke Kami dimakamkeun ada di gunung. oh di gunung dikubur dina jero naon Taneuh, ari maeet ku Allah diciptakeun asalna tina naon tina taneuh, jadi ulah salah maeet engke ge bakal balika kana taneuh. ka imah engke mah dah hirup keneh maeetna ge ari imah rek dikamanakeun geuning kalah rek ngaliang ka bas jangkrik Allahumma sholli wa sallim wa barik maeet jawabannya dengan benar dan tepat 100.000 buat maeet rukun Islam aya sabaraha Aya 5. 1 Hiji ka Mekah, hiji sahada. hiji ka Mekah 2 Salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 enggak haji ka mana ka Mekah. ari maeet atus ka Mekah teh acan Acan, hoyong ka Mekah hoyong, boga duitna acan. Masya Allah ditambah dari 50.000 buat maeet Jung ayeuna mah geus turun aduh si maeet Jung takolan deui itu Jung anjay tapi kan gak ngedeng boga duit 120.000 tah maeet kudu kitu tadi maeet berkorban 5.000 ongkos tapi ikhlas ku Allah tadi gantian tah 5.000 jadi 150.000 abdi mereka maeet 150.000 da bari ikhlas panitia geus nyadiakeun 10 juta wah Allahumma sholli wa sallim wa barik Gusti urang tarikan Kangjeng Nabi Muhammad je Arab Quraisna bangsana Nabi Muhammad nu dilahirkeun dina bulan Rabiul awal tarikan tanggal kadua April bulan Masehina tanggal kadua Salatullah angkat sora ala toha Rasulillah salatullah mullah ala yasin habibillah aminan kusadayana panitia sareng jamaah ulah waka eta mah karek nyebut ngaranna asih mah mugi-mugi ditambih barokah
rumah tangga na sing sakinah, putra na soleh solehah, ya robbal. Oh, keur ngaji mah kudu jempe, ulah amin. Entong bari ngoprek wae, komo bari kalah tibra, bisi dirawu kelong, hirup osok nyeri hate, komo lamun teu kabagi BL. Sing tarik mau pengaya RT nu disalahkeun mah Bapak R, majar RT goreng ha. Aduh, jangan suka menyalahkan orang lain, Bu. Nitip balik ngaji tiung sing alus kana laku. Da ieu mah sok loba, Bu, ongko ditiung tapi jeung dulur henteu akur aya. Jeung tatangga sok pase eta kana hutang hese. Gawena ngomongkeun aya. Oh. Bu, Ibu, Nabi Muhammad itu aya gaduh istri yang sangat dicintai, yang sangat setia, Siti Khodi. Karena kebetulan di sini kebanyakan yang hadir kaum perempuan. Nitip ke bapak-bapak nu hadir di lebat masjid, jagalah hati perasaan istri. Nabi Muhammad bade wafat nitipkeun An-Nisa, An-Nisa, nitip awe. Pangsetiana Nabi Muhammad ke bojok manggil sampai kapanpun Siti Khadijah dugikeun ka wafat tetep ya Humairah. Ibu pernah ku salaki maeet dipanggil ya Humairah. Nya moal da salaki ge normal eceut teh. Maknya pamajikan hidung ya Humairah. Meureun cek salaki teh ya Humairah wahai bunga jawer kotoku. Nabi Muhammad punten Ibu. Yuk sahur dina albar janji ku Syekh Ja'far diabadikeun. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya wa tawadhu. Nabi Muhammad marendah ulah Allah sallallahu alaihi. Da eta mah lain ayat Al-Qur'an. Ari Nabi Muhammad teh sadidal haya, ageung ka isin. Awas Ibu ka Allah mah tong wantun nyuhunkeun. Da Allah mah geus apaleun. Lamun Ibu ayeuna istiqomah ibadah ku iman ku takwa, Ibu ayeuna rajin maca sholawat, tara ninggalkeun salat, apapun kemauan Ibu Allah akan memberikan semuanya. Ieu mah hayang we menta ka Allah ari salat diengke-engke. Ayeuna mah eleh ku HP da. Maeet digaradu HP nama nini aki-aki ge. Nyarian grup ayeuna mah grup Roni rombongan nini. Aya grup Roki rombongan Aki. Kasalaki gering ayeuna mah. Lain diurus ku pamajikan teh kalah dipotoan disetatuskeun. Salaki abdi mah cenah nuju mencret tos 5 dinten sakedap deui ge koid bedul. Siti Khadijah mah tara kitu Ibu ka Kangjeng Nabi teu pernah beketut sanajan hartana seep, Ibu mah teu kaop duit saeutik. Tuh, ada uang Abang? Tidak ada uang Abang? Kadek maeet uih ngaos mah ece payunan salaki teh kudu bear budi marahmai salaki kaulaan lade nan balik ngaji hareupeun salaki sing daek ngadang danan diri ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangkak jeung riweuh ngadangkak tak da grup maeet gara-gara maeet eta ngadangkak nya salaki ge sieun atuh ari pamajikan ngadangkak teu pararuguh mah. Muanya di noloba batur terjual salaki mah tuluy kieu. Bedu cek salaki teh itu aya bakakak hidung. Ibu, awas matak tingali masjid seueur ayeuna di dieu madrasah, masjid jang tempat ibadah. Geus aya di alam barjah Ibu rek bisa balik di kalam dunia muah. Persiapkan amal sebelum datang ajal. Sing loba sodakoh jari, ami salamet di alam bar, lakonan sok. Ibu sok aya hoream kana salat. Pang horeamna salat naon? Isya jeung salat su. Tama salat lo. Jeung salat a. Eling. Umat eling. Ari ayana dering ti HP masalah ki keur macul ge. Aduh, eucu, pacul dibalangkeun. Da ngabel anaon? HP. Giliran dipanggil ku Allah, hayyalah sholah.
salaki ibu keur macul ke heula kagok saeutik deui. Naudzubillah lohor pogog asar hampa magrib tunuh Isya tibra subuh kaberangan di dunia sangsara akhirat cilaka. Abdi teu ridu lamun ayeuna maulid Nabi diayakeun ku panitia kompak nu ngadukungna, bapak-bapak hadirna loba, tapi ketika engke nu dititipkeun ku Kangjeng Nabi as-salat cek Nabi nitip salat, ieu masjid eueuh nu ngeusian berjamaah. Punten Bu aya di masjid di dieu di lemur ibu nu sok asup berjamaah nu kolot nu ora? Pamuda atau aki-aki? Cenah da salaki abdi mah teu kaup hujanan atuh bere payung ku eceu. Leueur sina mawa naon? Iteuk poek sina mekel naon? Lamun leueur nyanak iteuk, lamun poek mekel batre, lamun hujan make maksakeun init ka alus henteu ibu lamun salaki hujan di payung ka masjid. Nya henteu tuna we di luar payung mah. Manya salaki teh kieu we meureun cicing, lain salat di jero masjid teh nyekel payung we hayo. Astagfirullahaladzim. Sakali deui ibu ayu maulid tempat lahir Nabi di Mekah, maulud anu dilahirkeun buktosna Kangjeng Nabi, semua jawab Nabi Muhammad iraha dilahirkeunna sing kompak iraha 12 mah tanggalna, Senin mah poena, Gajah mah tauna, Rabiul Awal mah bulanna. Lamun ditanya ibuku batur Nabi Muhammad iraha dilahirkeunna, jawab baheula. Da boro-boro Nabi Muhammad mah eet oge dilahirkeunna mah iraha. Komo Kangjeng Nabi jadi Nabi Muhammad teh dilahirkeunna iraha baheula, ngan tepatna poe Senin, bulana Rabiul Awal, tahunna tahun Gajah, disebutna tahun nama 571 Masehi, ngan iraha waktu dilahirkeun mah baheula. Jadi maet bisa anu teu ngaji tatangga maet tes di mana maet muludan. Nah ieu muludan teh peristiwa naon nu terjadi naon dina bulan Rabiul Awal. Aya naon nu terjadi bulan Rabiul Awal? Nabi dilahirkeun, ira dilahirkeun baheula. Geus we kitu baheula. Tepat nama poe Senin, tanggalna 12 bulanna Rabiul Awal tahunna 571 Masehi. Nabi Muhammad wafat eceu komo urang nu loba dosa bakal maut. Nabi Muhammad tos teu aya maeet ibu bapak cinta ka Kangjeng Nabi. Ya Allah, abdi kudu kumaha mulang tarima ka Kangjeng Nabi. Tuturkeun apapun yang diutarakan nu disampaikan ku para ulama jeung para kiai, para kiai pewaris Nabi, nu disampaikan ku kiai itu semata-mata adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi. Aya di dieu pasantren madrasah. Ibu lamun keur pangajian rutinan sok diuruk ku saha? Ku RT atau ku kiai, ku RW atau ku ajengan. Butuh ibu ku kiai, butuh sok ari ibu butuh ka kiai mah sing balager ka kiai teh tong karoret. Ieu mah kiai teh sarung teh urut tinu maot deui atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajungjurigan. Matak dia lemur abdi mah ibu ayeuna loba kiai jujur. Astagfirullahaladzim. Ya kak kiai nyebut jurig. Ya ece kabayang teh lamun di dieu Kang Haji Endang Odep ngantunkeun sok Pak RT bisaeun teu ngagantian sosok Kang Haji Endang Odep moal, tapi Pak RT maot dipayun asli Kang Endang Odep bisaeun jadi RT tuh kitu ceuk kiai mah multi segala bisa. Mataku kira-kira cek ibu mun bisa nawar ka Allah nu maot mending Pak RT heula mending Kang Endang Odep heula Pak RT. Ayeuna mah Bu nu hayang jadi wali kota loba, nu hayang jadi ayeuna bupati seueur, nu hayang jadi gubernur banyak, tapi tinggali nu hayang jadi kiai siapa yang akan meneruskan ketika kiai wafat? Iwati kader penerus budak ibu nu ayeuna keur di pasan. Subhanul yaum rizalul ghad, budak ibu nu keur ngaji di pondok hiji waktu bakal jadi kiai di masa yang akan datang. Tong waka amin ibu mah da budakna gitu di pasantrenkeun. Insya ieu mah meuni moyokan ka santri teh. Aya tatangga budakna jadi santri di pasantren.
jang naon cenah geuning di pasantren teh jadi budug. Nesok jadi kacapangan santri budug ulah majarkeun ibu tukang haji endang odep bisa kieu abdi dionang ka dieu ieu teh ladang masantren punten sanes ladang budug ieu ladang budug cenah ladang masantren ngan di pasantren ngalaman ternyata ibu budug teh geuning barorok Allah budug barokah. Astagfirullahaladzim. Ya buduk barokah. Aduh, makana bisi budak ibu di pasantren ayeuna budug ulah diogo kene wajar. Da anger ti baheula ge santri mah barud. Dug, sabab ustadna ge bunga, ustadna mah henteu budug henteu. Astagfirullah, ieu ka kiai nyebut jurig, ka ustad nyebut budug. Geus pastilah ieu maka BG jamaah aredan. Abdi sieun ka bawa virus balik ti dieu kunu aredan kieu abdi balik ka bawa GR aca itu tuh grup maeet nyebut gelo awas pokoknya mah nu nyebut gelo ka abdi kudu dicekelan entong dicekek engke pae atuh eueuh dicekek mah Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk ibu satacan wafat Nabi Muhammad ditip hiji ummati nitip umat ibu nu dititipkan ku Kangjeng Nabi tah urang dieu urang Citerewes urang Bungur Sari sadayana ge umat Kangjeng sok sieun cilaka dunia akhirat sieun teu bagja dunia akhirat kumaha lamun ibu hoyong bagja dunia akhirat nu kadua titip Kangjeng Nabi nitipkeun ngawasiatkeun as-sholat laksanakeun ulah ninggalkeun geus maot mah moal dia bawa kabeh harta hayang balik deui teu bisa di alam barzah lain tempat ibadah tapi tempat turun rahmati Allah nu maha murah jadi lamun ibu hayang salamet di alam akhirat gumayot kumaha amal urang keur waktu di alam apal ece gumayot gumantung kapan setiap anu ngagayot pasti setiap anu ngagantung pasti minyak lantung minyak tanah nu ngagantung matakngeun maksudna jeruk ece nu ngagantung teh lengkeng anggur eta nu ngagarantung kitu da beda jeung bolen abdi ge disuguhan hui disuguhan sampe nu kitu mah tara ngagarantung da eta mah lain buah tapi beti cik ece ari jeruk buah beti jeruk mah jeruk da eueuh jeruk nu jadi buah tangkal nage beda tangkal buah-buah tangkal jeruk-jeruk itu ibu geus moal bener dah ngaji jeung nu aredan kieu mah sok da mending kene aredan yuk geraco panona alus tuh cek abdi ge kieu ditempoti hareup wasik tuluy tong kapalang edan hirup ngan hanjakal kalakuan awas ibu tong juga setan kalakuan teh daek we ditiung pedah keur ngaji ari balik datang ka imah matiung teh di alung harud ararat bayung cik bu lamun awewe ditiung wae saya awon piraku keur dikeramas di titiung atuh maknya keur dikeramas di titiung eueuh ibu jadi wanita solehah pandai bersyukur tetap alhamdulillah diberi duit ku salaki 1.000 sapoe alhamdulillah saminggu 10.000 alhamdulillah satahun salaki usaha teu balik-balik ina atoina kal kausar pan osok neleponan ka ibu teh geuning innalillahi salaki hirup kene innalillahi matak solusi ibu eueuh deui hoyong baragja iwati ibadah ka Gusti Allah Subhanahu tong ayeuna katungkul kudun ya waktu na ngaji urang sing edan ku Gusti Allah edan ku Allah mah waktu salat moal ninggalkeun waktu ngaji moal dikantunkeun leres teu Bu ibu ubar galau ngaji obat bingung para rusing nyeri hate rariweuh salaki leungit teangan nya popojo salaki leungit mah teangan. Duh, terima kasih untuk ibu yang sudah haha. Itu eta teh ibu kudu kitu ngaji mau bedu deh kitu.
pokoknya mah jeung abdi mah ceramah nu resep tong sirik gitu, nu teresep jig balik. Nu resep tong surak, nu teresep tong sirik, nu resep calik, nu teresep majig we itu. Ibu bade baralik sami da abdi ge bade. Tadi kadek maet mah uhina jung ka taneuhnya ngaliang. Kapan tadi cek maet rek kana taneuh. Da maet mah balad rinyuh cenah teh. Ayeuna usum hujan anjing teh hiber jadi siraru. Aduh, bahagiamu bahagiaku juga. Deritamu juga. Sabab abdi ayeuna ge lagi menyimpan penderitaan. Naon derita abdi ningali foto ieu cu. Yeuh Kang Solehudin rek kumaha nasib sepanduk beres acara. Da yakin tahun payun ieu moal dipake deui euceun da moal ngonang abdi deui. Sok sieun kumaha eet dibawa jang pipining WC. Sok sieun ibu usum moe pare ayeuna panen dipake moe pare. Tapi yakin semua itu karena apa? Rasa cinta orang terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi Ika ya Rasul salam, ya Habib salam alaika sholawat alaika anta syamsun anta nurun ri anta iksiaro wa ghali anta misba'u suduri. Allah ya semuanya ikut. Ika ya Rasul salam, ya Habib salam alaika sholawatullah alaika. Pas dugikeun ka jam 3 aya langkungna 12 menit. Jadi abdi jatah ngaos sajam ibu ngan ieu hapunten Kang Solehudin aya leuwihna 14 menit eta mah punten lembur eta mah. Yos ibu tong mikiran nu kitu, ikhlaskeun hate, ridokeun manah, init ngaji, barokah silaturahmi, bakal panjang umur loba dulur loba dulur. Abdi ge ka dieu teh jadi loba dulur, pasti we balik teh meunang amal jigana amplop diriweuh. Mudah-mudahan pengorbanan sada para panitia ku Allah dijantankeun tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Ibu dikempelkeun ku panitia syariatna hakikatna ku Allah. Mudah-mudahan urang citerewes urang bungur sari ku Allah sing dikumpulkeun dugikeun ka surga. Amin ya robbal alamin. Tong wakat sengkat ibu panitia Pak Kiai bade mimpin doa supados urang kenging ilmu man taat ulah mingat satu acan tamat doa. Buah kaliki mesra di parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing ngalobakeun maca Al-Qur'an jeung maca sholawatan. Aminan. Buah kaliki mesra di parapatan. Mun panitia acara Maulid Nabi ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberekatan. Aminan atuh cu. Sok ibu amin da abdi teh perlu dukungan sok dukung ku amin babarengan. Balikan deui buah kaliki mesra di parapatan. Mun panitia acara Maulid Nabi ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberekatan. Terima kasih atas dukungan semuanya. Sabab abdi nu apalna panitia teh diantawisna Kang Acep Solehudin. Hatur nuhun Kang Acep ngaran teh meuni sarua jeung calaki abdi. Eueun caroge abdi namina Solehudin ngan orang Madura. Ngan beda anu abdi Makasep. Nuhun beda atuh da profesina ge. Duka ieu Kang Asep Solehudin ieu sok naon profesina? Sanes kan pengusaha, pemborong naon? Proyek tah muhun abdi mah saroge abdi mah janten
pemandu atanapi menyambut para tamu-tamu Allah ngabingbing jamaah anu sok ngalaksanakeun haji sareng ibadah umroh. Mohon ayeuna ge nuju di Mekah jadi abdi teh ti bulan haji ti uih hajian teu acan uih sapun lanceuk teh masih keneh di Mekah. Kamari we abdi Agustus ka ditu COD-an eueuh. Jadi 6 bulan sudah merana ditinggal suami tercinta. Insya Allah di awal November neme pun lanceuk wangsul ka Lemah Cai ka dieu ketemu sareng istri tercintanya. Itu. Jadi bisi ibu abdi ibu hoyong ka Mekah ngiring jeung abdi. Siap ibu. Abdi mah teh hese danu nyanakna ge salaki abdi. Alhamdulillah urang Madura matak makanan pokona ge beda. Abdi mah makanan pokona sangu, di Madura mah makanan pokona teh jagong. Naon ceuk? Jagong. Ari Japati Japati mah manuk tiba heula ge. Japati mah manuk eueuh Japati jagong Di Maluku mah eet beda deui makanan pokokna. Di Maluku mah makanan pokokna teh sagu. Naon Bu? Sok gerak. Di Madura mah makanan pokokna jagong. Di Maluku mah sagu. Ari urang mah naon? Jelema urang mah. Jelema. Kongkorongok. Ari nu kitu naon? Tah eta mah sora. Ngan sorana sora abdi. Geus da abdi mah ku grup ieu tadi disebut gelo. Ayeuna ku grup ieu jeung itu disebut hayam. Pokona mangga nyangakeun Pak RT Kang Asep Solehudin ieu warga nu aredan kieu. Urus ruqyah bawa infus ka rumah sakit. Atur nuhun Kang Asep Solehudin aturun hapunten sadayana nu hadir kana tempat pangaosan sing dihapunten dosa ku Allah arwih ti dieu sadayana singkeng ilmu anu manfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.